subuh kena mas. Di tanah tilu. Di tanah tilu. Jiji, dua, tilu, tujuh lauknya.
Patik balon hijau. Ih, pantesan merah. Paingan. Ayam lipenan kini ngegandong nih. Naon layarna pi Kim? Kana tilu. Kana tilu. Hiji, dua, tilu, tujuh lauknya. Jadi mah hiji pisana, Bapak. Oh, siap. Kita ke kabah ieu mah.